pisahkeun euy. Lalaki anu teh sieun ku pamajikan kabelah kenca. Anu sieun ka katuhu. Kabeh atuh ka katuhu, berarti pan sieun kabeh ku pamajikan. An aya hiji saurang belah kenca, duh dipuji wanian ieu mah. Kunaon maneh milih di dieu? Duh ka atuh da dipi orang ngupun bojo. Heuh sia ge di ditu. Baru dipuji wah ieu jelema wanian. Teh sieun ku pamajikan. Maneh kunaon di dieu? Duh ka da dipi orang ngupun bojo. Heuh sia ge ka itu. Aduh, tai dongeng teh lobana teh euy. Resep dengan kabungah dongeng mah. Nya atuh aya dongeng mah kudu gitu. Aya jawara duapan pasea euy. Wah.